Eh, Omeng. Meng? Weh. Kumaha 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 ayeuna konsepna Meng ya? Yo. Ayo teh modalan-modalan ka mana nu langganan areuweuh ieu teh. Moal pemasukan meureun. Asup naon asupna? Euweuh kopi, euweuh naon geus aing kudu meuli wae dunungan teh. Asal ka ilir ge. Kudu di kopian wae gitu. Heeh. Kumaha ieu? Euweuh gerakan perubahan bisa. Eh, nyang teh atuh neangan heula caritana. Heeh. Da carita randa embung wae kan. Ah, teu embung ieu. Asa randa euweuh lalakian aneh randa di tinggal jauh ku lalaki mah sieun da lila-lila nu nyahoan. Jadi naon ieu konsepna ye? Ya. Ayeuna mah. Konsepna mah ayeuna mah ada sawah gagal nyawa teh geuning. Ah, tapi na teu bisa asa udang deui. Biasa lagu mah. Jatuh bangun gitu. Oh. Apa ganti carita wae sugan nya? Kanaon? Ngebak wae sugan lah di walungan. Nya meujeun aya wae kieu mah heueuh bener. Ablung ablung itu nya. Heeh. Pura-pura teh di kamera teh dileungitkeun ka mana si Komeng gitu. Geus naik ke darat. Edit teh dieditnya. Heeh. Waya hitunganna nyandung teh bajarkeun euweuh neangan wae di cai ye. Padahal di nu ngora pan ngahenan wae gitu mah. Rek dang trik eta mah bae viral ieu. Jadi kumaha ieu nambal euweuh ya ayeuna ye. Konten. Tong dek nitahna doang, Mang. Da urang ge sarua euweuh keluarga. Hayang babanda. Juga banda ge nya minimal awe dua atuh sugan. Nitah naon nih Meng ye nitahna. Nitah pagawean. Oh, nu kira-kira jadi duit. Bu, duit mah loba aing geus teh. Nya minimal gambar kos bos diki mah. Ya minimal kos Komeng sugan. Ya mah duit teh duit ya teh. Nah, akhirnya kudu kudu duit Mang, da teu ku duit mah teu moal jalan. Ayo duit teh merelak, ai nitah we merelak nya. Ayo duit euweuh atuh rek kumaha coba. Bawon mah aya keneh bawon meureun. Lapor gua geus euweuh beak nyawah deui. Bawon we jual heula atuh. Kedeung pan aya singa. Ya tah coba ieu. Budak mah teu ngegembretan wae pan aya eta pan ngerakeun gengsi atuh. Diasupkeun we ka ieu sugan ka bak budak mah. Kumaha hiji karunya Mang, awewe eta teh bahan balik urang ke. Coba eta sih. Bu ketempo atuh kan geus teu kaurus pan jobin dia ya. Ai budak boga budak awewe tapi kalakuan geus ABG wae. Oh nya. Da hidang-hidang. Ai ka budak SMP mah kuat merong-merong atuh. Anak yang geus sagede SMP nya. Aduh. Mangkana ABG keneh cenah meureun. Tapi ingat urang mah era keur ulin jeung budak ngora wae. Ngahreuyan budak SMP. Mana neng? Geus kolot cenah amang-amang heureyan we tah geus tepi ka dinya teh daerah anu heureyan deh. Pada sebut amang-amang budak SMP jeung ngerakeun menang. Tah marpuah marpuah tah. Komik teh ciga hayang we ka nu ngora teh cenah. Kira kurang turutan. Ah, Siti tah tewak balik teh lah. Ya, iya. Moal dikabara-kabarakeun geus. Mah barang bukti Siti ya. Hayang mah boga awewe tilu. Usaha geus jam wayah kieu ye masih nongkrong keneh wae. Jaba karek kudang jam 10 teh. Karek kudang kan. Di percaya ku dunungan ge. Coba. Kasbona ngaduluk. Kasbon we marelek. Ai barang euweuh duit euweuh pan. Heeh. Awe hayang tilu atuh. Ya we yang tilu rek kumaha hirup teh coba. Kumaha marabanana. Kira aku kudu dikabarakeun mah. Eh nya ulah. Barak mah gratis, Meng. Oh, resep eta ge mah jalan teh budak dengan hayang balik deui. Weh, alah. Dahar dibere bang olahraga doang atuh. Pas masantren juga teh salatnya sih bener sih lain sih teh bener iya. Sigana da urang mah encan pernah ka ditu. Heeh, bisi rek ngajajar ke urang di geroan Pak Dedi, Pak Dedi. Lu cagerna kumaha nu selingkuh wae Pak Dedi? Oh iya.